air gede angin ayeuna teh. Urang mah alhamdulillah di dieu gede angin, tatangga mah gede hutang. Ieu geus samolor gede hutang mah. Aya deui bere beuteung urang mah keun bae daripada gede kanjut, ieu mah bawana era ku batur ieu. Mun gede-gede beuteung umum jeung batur gede beuteung mah. Urang nganjang ka imahna cerenren sugan aya di imah rek pamer urang malupa. Pamer keun aja. Sabada rupa aya patung Liberty aya pokana malupa urang pamer. Rek make nu mana ieu aya tilu. Nu hitam, nu hejo, nu bareum. Hejo, dah deket dengan tilu lengkah, lempang weh. Mudah-mudahan ayah di imahna. Assalamualaikum, para runteng, para rusing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak itu suganti awas jelemaan. Tahu ke tempat ke ayah pelana hukul hirup. Ayo suganti ke tatangga. Assalamualaikum teman tak tadi jawab. Ye disangka naon merendah orangnya kiki oge muslimah. Oh muslimah. Iya daripada Musdalifah. Orang asup entong. Entong keripel. Ye tu engkle. Asup. Asup. Ah, nggak sadar lagi sama pel. Sama nih koret. Coba menang pel, nggak sadar. Urang kudu wudu heula. Arek asup ai mamane kudu wudu. Piraku. Emang arek sadar lagi capek menang pel. Tah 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 geus tah. Menang asup muka. Loh ada yang menasup. Iji doi kekeset na. Ada yang menasup. Tah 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 kekeset tah. Ayo tumpung lah hukum kabe. Kabe? Kabe. Tah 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 kabe tah. Asup. Asup sok sok sok. Alah. Tulu ikan tuh. Hah? Tulu ikan. Asup orang rek. Ulin kalian disangka orang iya merenan nanti westawe enam si westawe enam beja ada tuh besar TKW aduh hari mana itu tegak belak duit ngepel sorangan ye orang mu setara make lukio setara ku sorangan terus? Make beko ya make make tas, make arsiten. Asisten. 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 Tomone nyiri widi ya, buntu. Make asisten. Astagfirullah. Siak as. Beli. Buntu beli mihelaan karena banget. Kelihatan. Pun, ayo mabuk tetangga. Tangga sabulah, tapi sabulah ada yang nak mana? Buru atau siate, Junaidi? Buru, ayah tamu kalau ditinggalkan Kii, toiletnya yang kita lah, mentak lagi suka nama keselang, kadia sudah panjang, alamatan Sanyo, si Misu yang kuat sedotannya sekali nyerut beak, kapujit-pujit kosong. Sugianto buru atuh. Buru coba ulah aya nu kieu nu kieu di oh aing mah ieu pamarata kursi ge kuat ditarumpuk. Kelapatan bulu kukus. Geus dieu tiup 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 mah. Tiup. Sok atuh buru baturan ka dieu. Heula atuh. Urang geus ditah diuk ka emak aing dukun nungguan pasien. Tiup tiup tiup. Sok tiup. Kamu ampun. Ay, ini pada batas si Tahmin, Nen. Ya,
Ya, mari nak oke jalan mata gak belak duit mata lo bahes. Lamun ya. Orang rek hees wae oke wajar dah orang kita gak belak duit. Cepiah, isuk-isuk terus kadia iya naon. Ye, orang teh eueuh batur, ieu jempol leungeun nu jempol nyeri. Naha? Sapeupeuti orang hitungan wae duit, angeus-angeus. Ini ayeuna geus keur dikaretan. Gusti pirak. Ye, urang tas nukeuran ka embang. Ka embang? Oh, nukeuran urang. Oh, loba 1000, geus karet hiji. Geutana ku karet ku urang hiji. Ngaloba duit atuh urang mah salah kita ge belayar. Belayar. Belayar daripada mana peloon. Nyaho, oh ari salah ki belayar mah atuh da urang duitna loba. Pelayaran meureun. Heeh, nu sok nganteung di cai, geuningan ngambang ya di cai. Koneng. Oh, nu kitu belayar. Presiden. Aduh. Urang mah salah kira kan digawe na kitu. Oh. Sakali ngiriman oge mun kuat setengah karung. Ngirim naon hutang? Kesik. Mentak orang ngaloba tingali mah ari cereren, cerenren. Salakina usaha naon? Kadang nyopet. Dah, dah, dah. Kayaknya tegak belak, dah. Belak, atuh. Kos orang atuh emas ge balatak, iya. Emas kabe boro-boro, iya tinggalin sekiranya, iya. Iya, anggar. Aduh. Dah. Emas di mana? Iya, orang mah dikirimkan belayar. Salaki orang nyopet belayar. Nyopet dilayut, di laut. Ayak emas dilayut. Tah, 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 ieu teh gerete emas hungkul. Waduh. Yes, sok orang bukanya mana ulah pingsan, nya. Tidak tahu, kada jera lagi. Ulah pingsan, kade. Kamu rek pingsan, bebeja, nya. Wah, tingali. Nyaan, sia. Ye, tah, dulu. Eh, letong. Emas hungkul, tah, ieu. Ieu sabara karacing. Teuing. Sakara tereh modar. Tuh, alat tingali emas na oge, emas malulu. Urang mah kabeh. Emas kabeh, maknya nu wadul dibawaan ka dieu. Emas kabeh tah tingali ku maneh nya hayang nya, maneh mah moal ka beuli, moal. Salaki maneh mah tara digawe. Urang mah boga saleh kos kitu dikirim ka ditu ka Israel. Titah mulungan-mulungan granat atuh di ditu. Ugawena tuh tingali cincin oge. Tah ieu teh korong, ieu teh korong. Ieu. Heeh, bakat ku beunghar urang mah loba duitna nyebut kongkorong ge korong urang mah tah. Tah korong tah deuleuh ku sia tah. Kulunya tah ieu jepit ieu teh tina ndok bangkong ku urang mah di emasan tukangna tah emas hungkul. Urang mah di imah oge itu termos tina emas urang mah. Lebi ka gayung, sendok, galon. Salaki aya di emasan kabeh kuat koneng sawak-awak. Mas malulu ah pokana mah geus moal ka udak lah kumaneh mah salaki maneh mah ngajodok wae gawena. Hayang kana eta? Ieu teh nu kieu teh ngaranna teh gegetuk. Kabeh ge nyaho ieu teh gilang ieu emas putih. Oh, emas putih. Huntu ge salaki urang ku emas kabeh. Mana rek diganti ku emas huntu mah eta nu coplok. Moal ah lebar. Entong ku emas lah moal kabeli mana ku kayu jengjing weh. Ya. Kayu jengjing ge mahal ieu ya, mah. Empuk urang ge dipangmuli ku urang loba duitna. Oh. Kudu belikeun kabeh eta, kabeh huntu nu aya nu parageuh kene urang dagor. Urang ganti make kayu jengjing. Insya Allah 2 bulan ke di... Moderai! Boah, paling kurinyu. Sungut si Allah barinyuhan. Dah huntuna tina jengjing. Tuh, orang ma... Tuh, tempo. Masih itu kekarak sa... Wadah itu. Encan itu sa tengah kamar. Dong. Oh, waduh. Tuh, emas. Waduh. Kamar ini ke dia. Ay, iya, loba emas. Tapi kamari lo bantu nanyakan ke dia, nagih ke didinya. Nagih? Dibejakan itu kemana? Bejakan naon? Dibe orang ayah dibejakan itu. Dibejakan? Entang! Cina nyempol-nyempolnya, ho ayo nagih ke ayo, tong dibejakan. Cina lo bak emas, nah! Ya, eta lo bak emas, tempat tuh ku siata emas lah, nuk itu. Nuk iya emas lah, nuk iya. Gini-gini lo bantu nagih, buat nanganyuk sih. Yeah, apaan salaki orang belayar-belayar?
nyaho cemana belayar mana mah teu nyaho ukay nyaho tidak mana mah nyaho sa sapu ngepel we doang salaki mana mah kos nu gede kanyut ngajado gue di ieu mah geuan cenang we ka hulu-hulu mana mah salakina oge kalabarorok we huluna teh ai kaluar teh cek batur urang teh eta cenah ge si eta arek dagang menyan huluna loba borokan pas ke dagang menyan ta deuleuk mas ta deuleuk pusiata ai bang emok nanagi kamari ge bang emok mah atuh eta mah tong dibejakeun siapa goblok dibejakeun teh urang aya dibejakeun ye cek urang teh imahna lo eta anu chatting belah ditu isukan merek dipindahkeun imahna ge ku ai anu nyangharep ka kulon cek urang bejakeun ada uang pantauan tu bisa keluar gitu lah arah rasuk lima lima. Kumaha tekona termo etek. Mana tekona termos? Mana mati sekolah? Bukan sekolah lagi, iya orang hese ngomong jengnu Mararatna. Orang mah ngomong jengnu tu gablek duit teh salah wae. Ajeng lu tu gablek duit mah rese ngomong teh. Miskin. Kiyanya. Mana mah miskin abadi. Nggak salah kira tidak kudu usaha tenyahuan pengusaha salah ke orang ayo nak kerusaha usaha naon nyopet padong nyopet padong nah nyopet padong usaha model gitu usaha naon kos orang salah kira orang belayar nyaho tuh belayar ngangkleng ngena cai enak koneng eta mah tuh gini orangnya lawan gak awal gak di walungan sok kangkleng teh koneng oh presiden channel liwat gitu mah gitu mah gitu mah ngarana cilehulek gitu teh cilehulek segini gitu aja betak mana mah mau nyawa lah jelma mararat mararesek lah idahar ila sanggup kene sanggup udah emang gitu asup sanggup mah. Nah untuk orang kan orang kaya spaghetti. Anjir gaya. Iya yeah, mi Jerman. Nah gitu spaghetti itu. Spaghetti anu mi sabrua. Tapi anu indungna segede-gede cingir. Oh. Terus mau ke asup ke mana? Mawa tuh, pemuakun tadi. Wah asal diberikan kamu tuh sok seep. Siapa beron? Parah orang mah. Tah ieu sakarung deui tah ieu mas kene tah. Mas kene eta? Mas kene tah tu deuleuk ku sia tu ieu ge tah aya ieu naon guguri lapan teh naon ngaran teh geledeg naon guguri lapan teh. Naon sih? Berlian. Berlian. Tah ieu ber ieu mah berlian. Heeh. Ieu mah berhiber. Ieu mah ku buricak burinong ieu ala permata ieu teh berlian sabaraha coba hargana ge us maneh tong pingsan nya hargana sabaraha coba ieu tong pingsan heeh 14.000 14.000 naon dolar oh dolar teh 14.000 perak ah ieu nyaho teh itu naon giok ieu teh giok ku takol ku kana tarang mepek geurah karena aku tuh mau tercoplok deh. Iya giok ya. Giok tak iya bulu iya bulu. Angkara sama raya dulu ya. Hah? Mahal di setengah nanya harga mau aku beli lah. Mana mah usaha lagi salah kena hita. Iya bulu tinggal iya bulu naon nuk iya ya. Bulu naon? Nuk iya bulu baok nuk iya mah. Lain iya bulu bulu onta iya teh hargana mahal. Burung nak kamari meda mahal jeng onta nak. Coba karena iru kan bersih tuh. Pokoknya atuh iya mah. Mau ka beli sorangan, ieu imah mau ganti imah. Imah ah geus kieu we. Nu kieu mah imah teh geus teu kapake ku urang mah tuh urang mah pantona oge dalapan panto kabeh. Oh, we imahan tatuh. Oh, wah, ieu urang mah kan keur ngetren ayeuna jelema teh kaluar geus gemblong kan suka jero ngagemblong. Dari yuk teh hoon di eta di amparan ku daun cau. Copet ah. Tuh udah main nama tukang nyopet cek orang-orang mah pamer tuh lo bahau alah
cing arek. Tah, ieu ge jeung Pangeran William, ieu cincin. Pangeran William. Alah jauh-jauh teuing Pangeran William segala. Batu naon ge ti endog lauk. Ye? Ye, ieu mah mahal. Menang teh dipake. Nya, nginjem tapi nanya. Kasurupan mah. Nginjem tapi na mane ulah dipadok sada mane mah moal kabeli saumur-umur oge. Sia mah ka aing teh. Tah, ieu mah tuh wek-wek-wek ieu na tuh. Keur anyar ieu urang nang muli di Paris. Ya, bayi nage ece, mana emang gesnah ulah ningali-ningaliki lah besing pingsan dan mual kabeli seumur hirup oge. Salaki kitu mah mending jual we, atawa tuker tambah. Salaki na tuker tambah. Bakal kabeli urang kek iya. Walah jelema sangsara yang mulai nukie. Assalamualaikum. Kumsalam. Kumsalam. Eta ningan aya di dieu, mas urang. Jadi ibu kalah ka dia tuh sana sengaja dong gue di bumi ibu mah. Tadi tuh kadengin negara raneng gitu juga suara si Pia ini nggak mas urang ya di dia iya maksudnya aku naon iya kumaha. Itu iya apa tadi tarik mas urang sih iya di bersihan sih. Apa ditunda di dia masnya ke kotaknya nggak sebersih barekeun ka ibu. Masih tadi bersihan. Bersihan ini pamer-pamer di dia. Dari si Bang Ijo bisa kodong. Hanya oh, uing, teman uing. Tadi teh ngomongnya sih, iya teh senar dibersihan. Ibu kesini sama aku teh senar orang bersihin. Oh gitu? Cek orang teh kebersihan di mana, Pia? Ayah senar babaturan, sok tukang kebersihan alus jadi bersih di babanyut kah dia di temrak-temrak di dia, rek dijual. Naon iya teh? Oke. Okay. Ya bu, aku nama nu maneha cenah iya teh kabeh dasar laki nate pelayaran. Wah, yang tipedut, tukang ngalah kelapa. Siap ya, mau wadud. Maaf, salah kira-kira tukang ngalah kelapa. Yo, Ece, apaan tuh? Aisip ya kan orang di situ, di tahun ibu. Tukang ngasuh budak uing sih, iya teh. Kadang-kadang tukang ngasuh monyet. Tukang itu paling pisan, itu mau bawa kami. Ibu, iya, tanpa ininya. Tak, tadi tolong tina janela juga suara si Pia. Ay, tapi cek si Pia, cara lu si Pia, etama. Waduh, lagi bersihan, gue si Pia ngomong nama Imah itu, cenang ngomong nama si Pia. Yo, di urang, si Cepia itu tukang ngasuh budak ngumah WC. Yeay? Salaki namun kayaknya, gue pulang ngalah kelapa, tah gelis, mana Pia? Ya, tang di denge, yo jelama iya mah dudungan air. Tang di denge. Itu aja sih. Ya, iya, itu sopan kak Aing. Terus tunyung. Banyak, bawaannya. Bi, nun ya cenya. Ya, memang gak. Balik. Ibu, ada tas na, no ibu sanes. Ini si Pia tas belu lah. Bum salah, mohon bu, mangga. Si Pia kurang hidang sih ya. Numpah terong ini pemak di aku udah sorangan.